Cok Engal. Cok geleser, geleser. Malengker sakali. Siapkeun sanguna, siapkeun. Siapkeun sanguna sareana. Eta wadahna wang canak deui. Sok sok lajeng. Mangga lajeng lajeng sok lajeng. Apuntenya video genteng me ieu bapa nu jadi kobong bilih aya sepuh anu hayang nyarios kitu. Sarnes ngaetaeunkeun tuangna mangga mangga. Bilih aya sepuh anu hayang nyarios bapa mah nu jadi kobong kitu. Sok ku bapa ditelepon. Bilih ujang hayang nyarios sok bapa ang telepon. Yang, yang, hei, tuang Engal, so Engal, Engal rawasan Engal. Awalnya sekarang masuk, nyari izinnya. Ya, ya, sinyalnya mau di kanan, mau? Mau, cuma ini dia. Yusuf, Yusuf ya teh. Yang, tuh mam sok Engal. Cao Yusuf, Yusuf emak mam. Mau awal mam.